Ah, daripada ngahuleng kieu mending nempo lauk. Ah, ngarap lauk ayeuna. Ah. Tuh, geuning aduh. Balong gehe laukna ge geus badak ayeuna mah. Ah, kulantaran. Ah, marab heula ah daripada naon ieu teh kehidupan ayeuna aduh. Nepi ka asana teh. Ah, mending marab lauk we. Ya, ya. Ah, bener we. Hah? Lain dirasa-rasa hirup beuki dieu asa beuki ah gereng tapi ieu teh aduh mun aya ka mana ieu si itu aduh ya lain kasalaki teh tangkelin pun kopi padahal bawa cai teh gitu ah meureun mirasa asa hirup sorangan aduh budak-budak ka mana deui. Huh? Lamun euweuh lauk ieu ah asa beuki jenuh. Si Jeki ayeuna mah geus waktuna rayagung atuh da ah. Geus kuduna dijual. Lain geus kuduna deui. Da sidik geus. Hah ayeuna. Marab lauk geus ayeuna mah. Nyata kudu ngalobakeun olahraga. Tuh barbel aya ieu. Aduh, aduh. Aduh, lain cenah aduh. Aduh, hiji, dua, tilu, opat, lima. Ah, pindahkeun abis dengdek. Hiji, dua, tilu, opat, lima. Aduh. Ah, capek ah. Tos ah tong loba teuing ieu ah. Marab deui lauk, kami jenuh ah. Engke mun balik si Iteung, teu digoreng ka lauk sia teh. Nyatu heula ka ieu. Beh. Montok. Ah, ayeuna mah. Olahraga atos, marab lauk atos. Ah, kembali deui we. Moyan ayeuna mah. Hah, dadah lauk ah.